Zaman kiwari mah harareset nan pagawean teh Sakege geus untung urang boga pagaweannya maneh nu untung boga pagawean kuring mah masih keneh nganggur anjir dagang anggur. Cukurang oge matak maneh kudu neangan gawe atuh ulah ngajadog wae di imah meus-meus molor, meus-meus hees, meus-meus ngagareus kitu pagawean teh. Kumaha dek awewe ngadeukeutan ka maneh atuh bed. Maneh mah ka kuring dek kitu wae anjir kuring mah lain bung gawe anjir hese nian gawe wah lieur aja mana rek ngilu gawe kurang rek asupkeun lah gawe mah gampang rek gawe naon kitu maksudna gajina sabaraha. Maneh mah cangge pugu gawe geus nanyakeun gaji gawe naon ari hilaing pokona mah sapoe yeuh dibayarna 100.000 nepikeun ka 1 juta sapoe bisa wae tage 3 juta sapoe anjir. Asli 3 juta sapoe matak beunghan ka maneh ge bed. Gawe ditinja na mobil tinja gawe naon atuh gawena saban-saban nyedot WC maneh nguyup sagelas anjir. Maneh mah kurang ajar ka aing ngomong kitu Kieu ye tuh si Jaka mah moal balik ge cek kuring ye cek ucupnya ye cek Mang Ucup gawe we jeung Mang Ucup ka itu ka pucang rangkeus gandeng bisi moal balik deui si Jaka lain ieu mah tuh. Naon gawena pokona mah gawe maneh mah moal reureuh we ti isuk nepikeun ka peuting mah pasti gajina gede genah gitu urang naik bener naik naik memang gawe naon gitu gawe ngombehan monyet anjir. Moal eureun maneh ngombehan monyet ti isuk nepikeun ka peuting. Anjir garoblog amun baralek anjing babaturan teh anjir. Maneh katipu wae bed. Goblok anjir rodet anjir. Geus ayeuna mah urang ngopi jeung udud we atuh ayeuna mah lah lieur. Gegedah kopi ditinyuh deui kuntung rokok disambung-sambung nikmat sakitu ge bener teu boga hutang hirup teu ngontrak. Geus apa kitu-kitu teuing mah nih cida-cida teuing maneh mah bed geus ku urang pameulikeun lah kopi mah asli eta teh asli kukuring nih pameulikeun rokok lah sabatang ewang jeung maneh Cup. Jeung kuring jeung maneh. Kuring mah hayang ngerokok jarcok we biasa. Kuring mah hayang ngerokok Ji Samsu ngarah terang otak teh jeung kopi hidang kupu-kupu. Atuh ya kemon urang ka warung Mancum. Hayu kemon Hayu kemon let's go.